Mana, Neng? Di mana? Di mana mana teh? Mama naon, temuan naon balik teh ya? Di Bang Lengo. Mau mama manuk atau tewak manuk tah? Biasa nasok tewak manuk. Tapi ulah ketan karunya manuk teh ulah ditewakan. Dan cina himbar. Cina jadi hiasan alamnya ulah ditewakan manuk teh. Jadi paraban ku orang di imah ulah make kenewakan manuk. Karunya. Ulah newak kadal, ulah newak manuk, ulah newak cak-cak. Keun cina hariru. Sarua kapanan kurang di hayang hirup batul di hayang hirup deh tadi pewakan madam wan hirup murunan ya ka mana hari ka imah ah cik gue atulah ka imah tinggalkanlah cing urang rek digawe jika dinyalah arek asup mah ajarok.